kaduana eta zikir teh nepikeun sapalina ulama ngamanaan kunaon dikira ajil Quran. Jadi bumi teh didinya pek kurang dijeung tempat tadarus Al-Qur'an. Gaduh Al-Qur'an gaduh. Gaduh. Gaduh osok dibacana? Tarah. Banyak itu teh awe nya. Lamun cek jamaah urang rajin-rajin ge pangkeninganan aprok kudu aprok heula jeung Ramadan. Bulan puasa we. Gagara dibuka Al-Qur'an teh kur timbang tanggal 1 we teh tanggal 10 kan nya. Kitu oke. Okay. Di tanggal 10 ke tanggal 30 mah ablas we. Jadi gusuruh ku batur mah. Tak gitu. Minimal ku urang dibaca Al-Qur'an terutamina ieu jang sohibul bait. Anu nemeh ngalebetan Al-Qur'an sing pribados umat lamun cek jamaah teu ayeuna diaoskeun minimal enjing mah bacakeun dina ieu bumi teh surah Al-Baqarah. Margi eta mah dinas dina hadis Kanjeng Nabi saur Kanjeng Nabi inna sayyitana la yadkhulul baita kuria fihi al-Baqarah. Jadi setan moal deukeun asup ka hiji ieu mah anu dina eta imah teh dibacakeun satu surah Al-Baqarah. Apa surah Al-Baqarah apa? Sabaraha juz teh geuningan? Eta teh 2 juz setengah, ba. Al-Baqarah teh geuninganan urang tarawih geus sakapeung mah hayang anu nurutan 8 eta teh 8 rakaat. Da kanjeung we teh 8 rakaat teh 8 rakaat teh kanjeung mah surahna Al-Baqarah. 2 juz setengah atuh. Masya Allah, tabarakallah. Jadi dia lah. Pek kurang bacakeun di bumi teh surah Al-Baqarah. Oh, da can apal kamari mah jang haji nepikeun geus 10-an taun. Di imah teh can dibacakeun Al-Baqarah niatan ti ayeuna. Sugan teu ayeuna isukan urang maca Al-Baqarah di bumi. Insyaallah, malihanan saupun guru masih pribados dipasihan ijazah, lamun ngawas Al-Baqarah di bumi, pek urang siapkeun uyah badak. Uyah badak terus cai sabotol mah. Tidinya bacakeun Al-Baqarah tutup cai dibuka, nam tutup uyah dibuka, beres khatam Al-Baqarah eta si uyahna diasupkeun kana botolna. Saberesna dibacakeun eta kurang langsung diguyurkeun dikurilingkeun kana eta bumi. Insyaallah dari mulai lelemutan, dari mulai setan-setan anu sejadolim ka urang, imah sejalmanehan imah dikirim ku batur. Moal biasa lebet eta teh pagar bumi disebutna teh. Oh, geuninganna teh kudu bangga-bangga urang teh. Karek nyaho. Karek nyaho teu oge nya. Heuh, pan nanyakeun lagi encan. Oh, kusabab teh nanyakeun di bejaan ieu mah nya. Da guru urang mah hafaleun teu oge nya. Ngan kusabab teu nanyakeun ayeuna di bejakeun. Pek bumi urang teh dibacakeun Al-Baqarah kilang bara dikurilingkeun teh acaina. Minimalna anu saena ieu teh dianggota tadarus ku urang. Naon sababna? Sabab surah Al-Baqarah lain surah Al-Baqarah unggul eta teh ti antawis ayat Al-Qur'an sakabeh ayat Qur'an eta ngajadikeun cahaya pikeun Allah Subhanahu wa taala kasaksena ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun cek di ama aya bumi dibacakeun Al-Qur'an maka eta teh bumi nanti bercahaya ka langit teh. Pikeun ka malaikat teh gampang neangan bumi teh. Gampang neangan malaikat rahmat teh nganterkeun teh cek Gusti Allah aurkeun ye rahmat kami ka sakabeh umat manusia diteangan imah-imah jelema teh. Nu katingali nu kaiji mah eueuh deui nu eta dina bumi teh dibacakeun ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Maka lamun cek jama urang minimal nyeun hanca mun teu sabulan sakali maca Al-Qur'an saminggu sakali pe unggal poe Jumat urang baca Al-Kahfi teh. Lamun cek jama urang wantun tiasa wungina Al-Kahfi siangna toha nya. Anu teu apal teh geuninganna. Da paneta rada oge muka Al-Kahfi jeung toha mah dayana ge 100 kaluhur pan nya. Urang mah biasa dibere Yasin 73 oge nya sampir ngap-ngapan pan. Aduh cenah hayang ngaji Yasin, hayang ayeuna ceramah heula. Asa pi muhal cenah makan yang boga jadwal. Tak kadang kala kitu. Tak minimalna urang gaduh hanca teu atuh merenan lamun cek teh mah urang saminggu sakali saena mah tiap dinten bakda subuh isuk-isuk geujeung pasosonten bacakeun Al-Qur'an. Kilang bara cara sayidahna pisah teh mah nya. Ngadamel kuburan di lebet bumi nepikeun ka lebet kuburan maca Al-Qur'an teh nya. 30 taun ngadeg lukeh teh. Ya Rabbana ya Karim. Mung sakitu nu tiasa kadugikeun kirang lamun pamugi ageung ngamalu. Lebetna eta mah dongkap ti sim pribados. Leresna eta mah asli ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugia para jamaah sadayana kersa ngalungkeun ngalobet ka manah kamong ngapunten. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.